mentong hareup teuing bisa nu kasinggung entong borok kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing benar Kak benar tah eta euy bebarengan jeung sidawala teh aing sieun kabawakeun para laur loba kong kalingkong pamimpinanna mah pek pikir ku aka aya hak urang mah ngomong kitu heuh nya teh ulah vokal teuing boleh PT demo tah mah aya nya eta anu ngajalur lain ngeuneup pager nepi ka hancur ulah ngarusak sabab naon ayat pangeran mere beja ti Rasul ongkoh yen Allah tersepkeun ka jelema anu nyieun karuksakan di luhur bumi itu geuning teuing atuh lamun gitu mah ngomong ge ante lalawara nu lalawara mah kalong hesna ngegantung benar itu teh hayang ditewak sia mah meungpeung lineuk sok tewak aing leuheung sia ditewak mah kumaha lamun aya nu maehan tong ngarepotkeun da teh dipaehan ku si laing oge bakal modar aing mah ah muni malik-malikeun sia teh aing mah jadul bener mah teu sieun gitu hese ngomong jeung sia mah mung elehnya ulah sumuhun dawuh hirup mah bener teh maungkeun kasunaan urang ieu urang Sunda mah lain sumuhun dawuh mangga weh ti payun tak ulah kitu urang Sunda mah kumaha haling ku aing ta eta urang Sunda haling teu sanggup mah ku aing sia teh ka mana karep haling sia kowek haling ya eta si goblok ka mana we karep ngomong teh ada kesalahan mere robah iya jeung sunat salawat ya no kowek teh bangkong bancet kowek teh ning disadak kowek koe atawa berwek alah heeh saha jiga bancet teh heuh aka aduh ampun aing peureum sing sauyunan gerasa sing sabeungkeutan sabeungkeutan ciptakeun daerah anu kondusif lamun urang di lemur cing ati-ati ayeuna aya teroris kitu geuning ha lamun aya jelema di kampung nu ngontrak imah bari mung wawuh jeung batur sok kedatangan wae semah wajib dicuriga ulah ku urang ditindakna laporkeun ka nu berwajib aya nu wajib nya apa teroris apa teuing nu rek newak teroris tah disada innalillahi wa inna ilaihi rajiun lain eta mah polisi ngaliwat kontroli amulan innalillahi we amulan deuk dicet apa teh teroris apa naon wayah kieu geuresik init Kalembang wayah kieu teh teroris di ditu teh tariris atuh nu kitu mah alah ai tariris mah geunah laguna ku Mama Cici Canggurileung da naon cecep deudeuh daun hiris atuh teh mah jauh-jauh pek pikir urang luar negeri geuring ai datang ka urang teh euy teroris di mana turis tama jauh-jauh atuh ka di pikiran teh turis mah anu diselapkeun dina tonggong keris abong turunan beuki jauh kamana karep we ai keris mah beuki jauh ai keris mah norok-nok beungeut teh kuris tama ai kuris mah urang teh diwajibkeun pisan kuris ka Nu Maha Agung syukur lain kuris jauh biasa beuki jauh heuh jauh nya euy ieu mah jelema asa ku kabina-bina teuing hirupna teuing sia eta mah tereureureuh carekeun teh beuki bau teh alah
Alah, ampun. Mere mandi, mere jolita. Naon teh? Naon kan? Pihujaneun si teh. Panena teh Natal. Oh nya bener. Kamari teh Kamarin ngaguruh kitunya banjir teh. teh mun sora roti. Sora naon pika keungeun atuh Ki. Sada naon teh salah. Air bah saya. Sora roti. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai sang ratu mut putih bumi menga baju mingkem nah teteh teh segala arti Singlar kayaknya. bet balalager jurig di dieu hei Woi, naon teh teh? ya cek aing oge daguan euy saha Mana bos si Maa? saha Sora tukang kredit. nepi kaki itu eta sora mun eueuh piduiteun Bos si eueuh Maa. wibawaan belegug Bos si Maa. Jauh kana pi artiseun. dengekeun sora hayang teh pegat kenya genggerongna duli genggerong aing ulah kaget euy di mana adia gitu tah wibawa ngaranna Wibawaan teh. Kusora we bumbu. Naon? naon teh tadi sada tong cekcok ulah kaget ya ka dieu atuh Leret menurang mah aduh. Rek diuk teh leret. Nyar picil akal. boa-boa cing paruringkak bulu punu aya naon po lah aya naon cawes agan mah di dinya we antosan dinya Yang urusan akang ya mah. sing hareupan ku abdi lah aya naon mah bilih aya siku si ulu-ulu gelagak kencana maung Ya. maung naon maung di mana cing maung Bandung keokan wae ah Eta. cacan keok sote Sakenena karek babak pertama. da panjang kene atuh Panjang kene. ieu mah da jelema teh hayang meunang terus ya heueuh atuh kege 5 tahun deui ge juara Beres. ulah kaget manusia loh aya cikur sagede kieu Wah. Moal teu ka akang ya mah. itu nu tukang laja mun sagede kitu wilujeng tepang jahe bangsat ambak meureun Amak ai ka Batur bisa. Ya beulah ieu mana nang ngabatur bebas. kamana Gusti bieu teh jelema teh eta hareupeun kunyuk Teka cirieun urang. goblok muni naker kitu goreng patut teh sia coba Lain berukan manehna kasep. Pesan aing teh Pak Goreng. assalamualaikum waalaikumsalam wah agama nama Islam euy goreng patut oge si Medan goblok dan malam.
memangna agama teh ku beungeut bener sih agama Islam heeh geuning teu mawa kenceleng nah sia teh tak kitu tungtungna teh ulah ngotoran agama teh kitu tah ieu mah dibelaan nyewa carry nyewa mobil nu teu puguh-puguh geuning diajakan cenah mawa kenceleng nyair ai geus nepi ka tol macing barareng beungeut lompatan geuning teh geus keun bae atuh jeung saha maneh idit seueur kulan syukur bagja kumbayangan mana dudungan maneh kan kaula ieu geura aya nu naroskeun orang bagus siapa namamu hei orang bagus nih waduh anjir kasep jelema ieu kasepnya juga abdi jauh aja jauh cing lamun bener agama Islam ya nah jika agama wae atuh sia teh panggihkeun tarucing aing sok di dapur heeh aya kopi jeung gula terus naheur cai terus kopi sasenok gula sasenok kabuskeun kana gelas dikucek make cai panas naon cing ci kopi aduh panggih euy elah pinter sia mah panggih euy ku si eta padahal di negara aing mah kabeh jelema teu bisa ngajawab Eta mah kreatif. IQ-na jeung anu leuwih jero sia ku aing aya meri cicing di kolong dicalukan keluar temungun ke lagi gideung aya pek tengah heujeun bijil we anu buleud hejo naon cing nog aji tika pagi euy nya tauhidna jero jelema lain eta kumaha eta teuing bacakeun tauhid cenah tina komik nyokorna cing Aisyah aya benak sagede pepentul hulu korek api siki korek api pepentulna geuning heuh coklat heeh tah ieu mah bodas terus tapi majuna ngablesat di dieu ka Jakarta teh ngan ukur saparapat jam tarik anjir setum leutik sagede pepentul korek ieu korek api beleguk bodas oh gedenya jadi nu ku aing mah satu mah gede atuh teh mah ieu mah leutik gehu gede kene nyiru ngagedean deui atuh sia teh oh leutik ieu mah leutik bus sia mah Sukro gede kene wah jero euy ilmuna euy naon atuh taluk remeh nyelap dina kapal paingan ngaberesat atuh ka dieu sia tong ditarucikeun goblok nu kitu mah tuh paingan lieur aing lain akidah teh mah goblok ngaheureyan aing nya mah aduh alah geus kaget ku nirahkan ningali Kang sampun prata
dawala abdi Bapak maneh di mana disumputkeun ku abdi ditu da sok-soakan jam ulah gampang stres parantos sepuh punten sami sareng Pak Haji Sidik nyuk sumuh nya benten eta sepuh wong bagus kasaha teh dawala nyebut wong bagus teh nya kadunungan atau bagus-bagus gitu mah da mah jelek piraku ari ka akang mah sopo harane ngaran kaula teh Pandu ngaran manusia uted Pandu wong ngendi mu kaula teh saking Astina eta saking naon saking kubutuh aing mah heeh da jawaban ge hayang aing teh kitu bener euy bener jujur saking gua pagawean saking Astina arep nang endi saiki kaula teh reka Mandura milu saya marah bener ya syukur ya lah cenah di Mandura teh seueun saya Gusti atuh ngiringane saya marah cicing sia apa sampean lamun ngaliwat kaya tempat dina harti geus milik kaula nya da ulah cek aing oge begal dah eta tukang ngaresahkeun make dalih agama agama teh dipake kedok dipake kedok bener kan ieu teh nyeun kaonaran da ieu nu bakal ngaruntuh-runtuhkeun ngaran agama urang teh bener nurunkeun wibawa agama urang teh ieu pasrahkeun harta kakayaan nu dibawa dibikeun nuhun teh dibikeun dina harti sampean balik ngaranna kan naon pot ku abdi dah ararat teu abdi leungeun ye tos heubeut teu neunggelan jelema nya linu saminggu teu gelut teh bener akang masuk larikeun awak teh ngagos aing bajar teh linu saminggu teu gelut aduh leung lamun pikasieun mah da sia mah lain pikasieun pikasieun aduh tapi serius teh anu simpati ka sia da aing megeuleuh hayang utah aing mana pos teh gitu nu geuleuh mah da nu ngewa mah gitu kan nu ngewa mah gitu nya juga nu berwibawa lain muni kawas anu pinuh wibawa we bener pas pinuh ku komaga we awas ya ku aing dinu poek di Ciwit ya ngancam nepi ka teh sieun gitu suka rek ka dia kan alah awas ya dinu caang ge ditoel ku aing toel aing teh mah dak bareuh awas ya dicai dikosokan lain meni asa pang benerna geuning ada buta barunya ada buta ngaranna ge buta hate buta pikir jelema kitu mah dek dipasrahkeun apa moal Raja Punggawa dah ya sampean ngayakeun ancaman model gitu Pandu moal ngejat satunyang beas ansur lebur papan kari tulis daya halanganana sabab sampean anu sok ngaganggu kana katengteman masyarakat mun itu juga ambaknya ngomongna teh dunungan aing ya weh si mana kan bareta we aya dititah tunggu paren jeung aing kumaha kan ieu hayam hayam teh lain lumpat ka ngising kalau ngajua pare ayam adab ka hayam dek ngalawan sampean ka kula ya apa kon wani marang aku ora wani teh ningapakulanang koe lanang aji mula tegak ka di jaya suram rata jaya merata modar sampean ayo singkilkeun baju leungeun kenca jeung katuh sawios Gusti ku abdi aya tuh baturna teh waku sia aya kadieu sia musyrik kafir kasaha ka akang berarti teh sitara salat
goblok. Aing mah di BBAK. Kawas nyaksian hirup aing. Kudu kenyaksian sama poe. Ayo. Aling pot doa nak bejakeun ka bapa maneh. Wilujeng sawiah ya tunggal di urang seueur. Apan loba kada cing ati-ati. Sing waspada we. Jaga ti tukang besi anu ngadaon ngabongohan ka kaula siap. Sing rancing. Naon sananya we ka aing kunyuk. Kabdikeun we lah. Dagor gua abdi nyingkah. Nyingkah goblok. Permios atuh los. Goblok. Ngabongohan ka aing. Bari teu jiga rek nengeuna Kang. Sawios urang sing harepan ku abdi mundur maneh. Dek naon sia? Naon? Dek neungeul kapangi aing mah. Ada lereng. Lereng sebentar. Bangsat maledog. Aing budak baledogna mah da sia teh mah pas. Cacak tara ditinggali mah teh. Ada. Teu keuna kunyuk. Dari maledog sia aing mah beurit. Tara eleset. Maju, pandu, sobat-sobat. Ya. Lapakang temen menang. Wow, pada hati. Pada kata pada berjuang di medan perang. Ayo nang musuh curang dengan hati hantarin berjuang di medan perang. Teringrang bencar bincuran tega pati lalian hati pahlawan anu ananing adunya ora rumangga yen wis mlebu para rasa dinadat mesti ono karasane yen leki nandang dadi coba tenang udeng dari berjuang medan perang. Pilih tadi silih seret sini dan saya murni
Itu nunungan di alungkon. Pirarian. Iya, tangan bisa teh. Raden Panu. Iya. Tumiba lemah. Culang sileng milarian panah. Untung tiasa kapetang. Geus lain hampuraeun sampean. Sumohon kula. Lamun ningang kanu lemah cilaka. Wah. Pandang paragat kula. Bakal kabobolan. Leres. Kewajiban kaulah Pandu putra mahkota negara Astina nyaeta pikeun ngerem kana nafsu-nafsu na manusia-manusia model gitu. Leres. Wayahna bakal ngayakeun tinakan dabongan anjeun geus wani dek ngalan nyawa rasakeun denawa di mana rag-ragna Sukan pirarian kapalik. alah cos Mun urang maluran leret ai lempang. alah getihannya Eta kan. bohak Papa bungkus saya ku cangkang wajib. nya alah hapunten kulan eta salira nu rag-rag henteu kutuk ieu kabeneran kaulah salamet dawala sumuhun bade dikumaha haling urang cacar bolangkeun da lain hiji teh loba kitu kulan ya saya wilujeng atuh kulan permios los Deh, sok itu. deng delet teng tumilareng itu mah oh sayang boneka butut uluh Boneka roges. lagu naon tetepot boga kabogoh jauh Boleh jauh-jauh. boga kabogoh jauh nepi ka teu panggih deui Pagi-pagi kembali di mawa naon maneh eta warisan ti Pak Haji Oma Aduh, eta teh
boga panahna gaduh mana ieu sih. Wohon. Alah di mana maneh menang panah nu kitu wah kabungkur ieu teh Riwayat panjang. riwayat teh panjang nuju perang bubat kabungkur pemasihan ieu teh ti Pangeran Diponegoro ngandung historis di panah teh Diponegoro teh ti Prabu Siliwangi nya dipasihkeun ka Kian Santang Kian Santang, Kian Santang cicutna. di Kian Sintang teh ka Kecut Nyadin nya Cicut tadi kecut meme. alah ampun Apal kana siaran. aling atuh maneh nemakna belah ditu sae lah Cas. Ada pakai cas segala kawas rek poli ya. Dawala abdi ulah cicing hareupeun bisi kasabet siap rasakeun jurig-jurig anu ngaganggu kana kateng terman jalma-jalma lain aing ngemikiran sia boa gelo kitu-kitu wae aing jadi kenangan Aja di kandangan ada lebar gitu. alah ampun dimanfaatkeun segala rupa teh sia mah haling sia Aling. Mulai senjata aing memurang maring deuleu mulai anu teu gagang. pangih jeung sasaran kemana we Mana we ngado orang teh. saha-saha jelema anu berobok nya ieu mah Karesepna kan. radiasina deuleu Wah. Karesepna kan berobok. alah alah dawalan sada bang Sumantrinya Oke, suara Bambang Bambang Sulaksana. alah jika bang Sulaksana Percis. dawalan naon gelo euy alah Eta ku nemalan. sia mah kitu teu kompak ah Latihan terus. ai latihan terus Ngomong manehna teh malan ku manehna teh. Pandu duh naon sia teh punten kan punten alah anu tadi teh saha teh ngaranna teh euy Ah, Raja Buta we. alah tembak wae sia
Mana banget ke mana? maju Jalan ya Pak. salah abah kemang ada di mana Ayo. Pak kayu maju Kemana Leos nasib Pandu? Alah batur-batur. Silakan dunungan urang tinggali rubuh. Munur-munur bahayai jelema ieu. Mundur bener. Jangan Kang. Wah, eta Teu sapira sia jurig. semohon ulah. Lawan Teu Kang. sapiring sia. Teh saya kira Marukana kumaha teh makan aing. percaya. Karasa ku sia. Percaya karena Teu dilepaskeun ku aing ge lepas sorangan senjata aing mah. Tara misleuk ti baheula ge. Marukan la ilaha illallah. Punten kana menawi teu aya agan. Sakitu dunungan nuju di angir nepi ka teu katingal. Hebatnya gan. Naon? Tembakan abdi Percaya. mun plus sana ti korona. Sarajan lepas sorangan. Usaha ku abdi. Tingali heula panahna nu saha. Tingali atuh panah dunungan jeung nu akang da beda. beda lucir dunungan mah Dunungan mah tuh panahna ge lucir. He nya nu agan teh maning. Ari nu maneh, lah nu maneh kaseretkeun ku nu agan ka jero. Geura sok urang bede. Beli teh percatan maka abdi. Nah, ari agan. Nya. Mereka gitu. Gening nu maneh mah kakara datang. Alah, ampun cek aing titah jalan tol sia mah. Nyaho macet. Sidi ka kota mah loba macet eta teh belegug. Jadi we kitu ngarakeun aing sia teh. Ih, punten agan ah. Alah. Coba ari ka aing geuna. Ai kana sasaran. Kabina-bina teuing. Teuing jata mah duh. Ngeus atuh singkahkeun nu kitu digugubung. Alah. Nya panahna nya nu gableg nepi ka geuleuheun teh. tapi kana siseun bisa Ingkar pisan dina tetekon panah teh. Tapi teu kapok sia teh. Wah, sok pasikeun deui ka dunungan gitu. Ari eta teh naon diselapkeunana nya di dinya teh maksud teh. Oh, betul nama nengna. Dawala. mantan dibalik Pak kowe ulah dia balik tam-tam ali. aling Hei, ah. Ulah ade ulah aya nu hareupeun. dibalik atuh Dibalik we teh. Balik. Nepi ka urang ngabejaan ari lain. Aduh. Sepot lah. Kumaha birat sadayana. Wah, kabur ulah. Kitu sia. FSMR. Kawas nu heueuh gini kan aing. Gawas nu heueuh gos di kapayunkeun wah.
orang juga belum festival. Ngomong lamun kita milu festival ya. Mau menang. Alah. Bujang. Kang. Kamanura itu. Akang teh pada kebetulan. Saya tuh sing salamet Kang. Jago saya marana teh cenah beja nama soda-soda gitu. Bang soda pengen Kang. Teteh soda-soda teteh bebaturan seprit. Eta mah soda. Ya. Kang. Guli sinawi Dewi Kundi. Pasti Bang dari saya marakeun ge Kang. Jadi murang kalihna Gusti Abiasa teh anu cika Raden Dastarata teh. Terus beger teh. Ayeuna teh. Paingan hewetan. Jadi bade di pamilihan ke jodoh we ke eta. Sumuh. Alah. Lah, naon? Tapi cing hati-hati di jalan euy luak lieu. Pak, ya. Geus aman, cu. Aman. Kitu we teh makana barang hakan. Kitu we, camuit. Panggih jeung pasea manehna mah nyumput. Tampi beres, Bapak mah tampi beres ya, Pak. Tampi beres. Nu mawi montok oge. Keun bae da kolot. Ayo urang kadang-kadang manura. Ya salamet atuh Kang. Ya ampe agati kirina sekar pinuji sekar pinuji lumut nyebar kastori nyebar kastore Bangus lampah kipuni Raden Panu putra mahkota negara Astina kairing Semara Astra Jingga Dawala jauh teburung cunuk anggang teburung datang tapi oge teu burung dugi nyok jeruk suku gunung mapai lawang anu jungkrang metu alas mancing alas kang samyam raja desa lumampah memang di alun-alun negara Mandura Harja jadi lautan jalma-jalma anu ti tebihna anu ti cakatna bujeng hingga warga negara Mandura dalah di luar negara ge seueur anu sumping tenan ngajajarna nu icalan tuangan leueuteun anggean sareng cocoan barudak jadi kakirupan ku ayana kawijakan Sang Nalendra diayakeun saemara margi ieu saemara teh bebas ditonton ku hamba rakyat nagara kitu kahayaanna uyah-uyahan ungat dinten anu jadi jago saemara nyaeta Raden Bambang Soda putra Cikan Prabu Kuntiboja anu jadi panata salagara ungat dinten nyata Arya Prabu Dewi Kunti nalibrata dipamerkeun dina papangungan di payung agung kerajaan memang putri gelis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu taya nunuruban lir widadari nulumung surti kahyaan utamina para nonoman mah paningalina teh seueur dipusirkeun kana rupina ieu Sang Dewi Kunti atuh ku kituna Sang Nalendra Prabu Kuntiboja oge aya dina papangungan palih kiwa
anu dina waktu ieu para patanang teh mung ukur sababaraha hiji deui. Margi parantos 15 dinten jalana saemara tetep kaunggulan dicepengku Raden Bambang Soda. Diantawisna patanang-patanang anu parantos disayogikeun dina tempat anu parantos disayogikeun. Para pamilon ngajajar anu teu acan kauni dina waktu ieu. Raden Arya Prabu dina enjing-enjing ieu dinten ka-16 parantos aya di tengah alun-alun sejamuka ieu acara. Dinten anu ka-16. Para pamilan. Oke ka para petugas mangga urang sami-sami siapkeun tenaga sareng emutan dinten ka-16. Nguningakeun kaunggulan tetep aya di jago saemara Kakang Bambang Soda. Sumuhun aya dituang raka bulan. Bilih aya anu bade daftar tamu ti luar negara mangga ke tempat pendaftaran didinya pun adi Ugrasena. Sayogi nampi. Oh pun lanceuk Ugrasena aya didinya nampi pendaftaran mangga. Cing pada siap bisi kabur hujan pada siap gerak pada siap Antos Pondok poe cia. Antos Pondok poe teh gerager cia. ngalaga satengah king alun-alun satengah king alun-alun di alun-alun puseur dayeuh nagara Mandura jadi lautan jalma nu ti tebihna nu ti caketna kundiraha gandika sorak kenah dia pada siap gerak pada siap Pondok burang toy pada siap Pondok poe teh cia. mangga antos Lagi dikesangkep cia Raden. antos sakedap deui dinten ka-16 bade dikawitan Siap. nguningakeun sang putri parantos aya deui dina papanggungan di payungan ku payung agung gilap kuning payung agung kerajaan. Beres. Kakasih Kunti Nalibrata pun lanceuk Beres ya. jago saemara masih tetap Bambang Soda pun lanceuk Boh. Gagah tuang raka teh. atuh kaleresan pisan katamihan anu daftar anu katampi ku kaula Tuh, beres ya. rupina unian kahiji pamilon kahiji dinten ka-16 Gini. Sing saja. nyaeta Prabu Putaksi ti Nagara Piantipura. Duh, beres. Beres ya. Siap ka unian anu kadua pamilon anu kadua supados dipersiapkeun Saja. Gadang baja sekule. Cing. nyaeta Raden Narasoma Di Mandaraka. ti Nagara Mandaraka putra mahkota Nagara Mandaraka Beres. putrana Prabu Mandrapati. yes Soma kenal lagi. Satria Mandaraka ya.
katamihan deui anu datar Saja. Raden Panu ti nagara Astina. Beres. Aya keleh jaya. Katamihan deui Saja. satria ti nagara Prasajenar Toh. Raden Gandara. Gandara. Tarupina sakitu anu parantos katampi anu parantos ngalamar. Atanapi daftar saemara. Nggih, nggih, nggih. Nggih, ulah. Siap. Mangga geura tampi jamuanana ka para pemilon anu parantos disayogikeun dina tempatna sewang-sewang. Sae. Siap. Beres. Dan tuan orang Kalayan nguningakeun kumacia. ka para pemilon rehing dina saemara ieu teh teu dilereskeun nyanak rupi-rupi pakarang. Yan tawis saja. Kangge ngahindarkeun hal-hal anu teu diharepkeun. Aya pelaturan anu kedah dijalankeun ku dua belah pihak antawis jago saemara sareng para pemilon. Hiji, Naon cia? teu kengeng atanapi teu dilereskeun nyolok panon sareng najong larangan. Iya, iya, iya. Udah beres. Ya. Kadua, Kumaha kedua cia? pakarang kangkang keris bedog congkrang ka gede-gede ka keris jarum sapotong teu kengeng dicana ka pakarangan. Numawi satacana lebet teh diparios heula. Iya, iya, iya. Nggih. Tetep kedah ngagunakeun katimulan kagagahan kasaktian sareng kamandragunaan. Beres. Ya. Katilu, Cobi katilu cia. teu dileraskeun aya tuntutan boh ti pihak jago, boh ti pihak pamilon. Di mana aya kasilakaan semplak tak-tak potong leungeun beh dituna dugi ka maot tapi ieu kedah bebas ku cara hukum saemara. Iya, iya, iya. Beres ya. Tak kitu rupina? Mangga. Rupina pamilon anu kahiji dinten kagara pelas. Cobi bulan unik. Dihaturkeun ka Prabu Putaksi ti nagara Piantipura. Iya, iya, iya. Iya. Sing tulus jadi adi beuteng Kang Ye. Wah, gandenan. Tuang Raka Dewi Kunti Nalibrata. Beres. Bakal kagono ka nagara akang poe ieu jeung apesna Tuang Raka teh. Wah, Mudah-mudahan. Tuang Raka Dewi Kunti Nalibrata bakal jadi bojo akang nomor 8. Akang lunta ti nagara menang restu bojo-bojo akang. Nuhun. Malahan upami dikersakeun akang ngagono Tuang Raka dina harti Kang Rayi Arya Prabu bakal dibantun ka nagara akang. wah, Kange naon? Sakedeung deui akang wah. 2 periode jadi raja, Jadi jurkam. dek jadi jurkam. Pantes ki adi di ditu ge. Pantes palente. Nuhun. Mudah-mudahan we. Gitu Ji. Rupina parantos uninga kana pelaturan saemara. Apa? Diantawisna Teu meunang mawak pakarang kangkang kolewang bedog ari congkrang ke gede-gede ke keris jarum sapotong teu meunang dibawa ka pakalangan. Tapi kudu cara katimulan kegagahan kasaktian jeung kamandragunaan. Beres. deui Teu meunang nyolok panon jeung najong sitaeun. deui Deui katiluna teu dibenerkeun aya tuntutan di mana aya kesilakaan semplak tak potong leungeun beh ditunda nepi ka maot. Tapi kudu bebas ku cara hukum saemara. parantos ditawis eta. Geus. Nuhun. Kunti. Allah nyaan Tuang Raka teh waduh. Pantes pisan. Wah, manis. Gitulah.
sia yang hampir sarupi mah jeung bojo akang anu nomor 4 wah jeung si teteh beres jeung si dek cenah ngarampok akang dua nana Ridho akang sedalawan balah Oh gitu iya baru-baru Ridho digali akang cenah tujuh we saisuk teh ndog meuri jeung seprit nuhun Can jambe ngora. jeung akak jeung hayang boga turunan akang ti Dewi Kuntina Librata mudah-mudahan Moal teu ganteng atuh. sabab numutkeun hitungan ceuk paranormal ceuk pamahroren Wah, cek Joko Bodo. kumaha oge dihubungkeun ti Joko Bodo yen akang ngajodohna jeung Dewi Kuntina Librata teh cenah lamun ngajodoh mah bakal boga turunan anu gararaga sakti mandraguna jeung ningang dina padaringan kebek di anjeunna kitu ieu teh Tantos. mudah-mudahan dina aboge teh itu kitu tah mangga jago sayembara Bambang Soda ayeuna urang pepeuskeun silana hari ningang panyeret hatur nuhun mangga antos kajago sayembara Dah, makulan. para petugas mangga supaya dibukakeun lawangna Sae. oge ka para wiaga Aya naon Aden? rupina 16 dinten ieu teh asa nepi gaji rupina nya Can nembe uang makan Aden. Laras. sawios etang we etang Mamanga. di antawisna di mana sumping jago biasa pirig ku lagu buhun lagu kebojiro Oh sae mangga Aden. Mangga. ya sakeuna dinya Duh. jago tiba jago tiba ya turun lagi Jago tiba. hidup jago Duh. Hidup jaga hidup. Hidup jaga hidup. Hidup jaga hidup. Hidup. Duh. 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 Hidup jaga hidup. Jago menonton. Hidup jago hidup. Hidup jago hidup. cing tulus jadi dahuan dah mudah-mudahan jadi kakak ipar mudah-mudahan ya Sing cios ah. tuang rayi Dewi Kuntina Librata ayeuna bakal kagono ka negara kaula negara pian Jepura mudah-mudahan la upami ieu upami tuang raka hasil kagono ku kaula mawa ka wangsul ka negara tapi pangwilariankeun hotel anu pang mewahna Hotel berbintang we bulan. hayang bulan madu akang dia Didinya we udah di Arsamani ke urangnya mangga disiapkeun sih ya nuhun sae buat mangsana rupina dinten ieu numutkeun dina hitungan ceuk hoahoe hitungan aboge apes salira. apes anjeun teh poe ieu wah bener ya mudah-mudahan panginten da ai keur kaula mah dina meunangna atuh hikmah dina elehna hikmahna eleh pun adi bakal menang jodoh sadar da kaula kikian teh sanes nganung harti nemongkeun kakuatan ilmu panemu jampe pamake Sanes nemongkeun kagagahan. lain nemongkeun kagagahan mung ieu mah kaula dumasar kana nyalametkeun nagara anu diancam ku sadayana Beres.
bisa dipakai lapangan. ngahindarkeun papaseaan yen negara kaula bakal dipake lapangan papaseaan parbut awewe hiji. Tenang. Pilih eta. Takwal kitu kaula ridho kelayan ikhlas mangga. Soda ya. Barengan ku susu we. Wah, nomorokan. Siap. Ya. Parantos siap Ya. supados nepangkeun heula panangan antawis pamilon sareng jagos saemara. Tawis kabersihan mana? Wah, nabiskeun. Mutasi. Soda. Beres. Namanya. Parantos siap. Siap. Giljang. Mangga. Cekan atuh. Di tempat pamilon nyaeta para pamilon Di negara Mandaraka Raden Arasoma Raden Panu kalayan Raden Gandara di negara Prasajenar Ai Raden Narasoma mah nyanak rayina kakasih Dewi Madrim Beres. Ari Gandara mah nyanak rakana kakasih Gandari. Iya ini. Nyai Madrim kaula nun da ceuk akang ge make mimilu atuh maneh mah Ai kira-kira rekarudat kan Pak. kararagok akang teh di luar ku adi teh. Udah bener atuh. tapi nodah koyong ningal kageulisanana Dewi Kunti Nya banding we jeung ajeun mah. Da akang oge sabenerna mah moal ieu memilu saebara teh hayang mecak ilmu akang mah geus gaduh bojo. Tada teuing lanceuk maneh baeud ka ieu. Jonggolis nih istri nanti. Gandara Naon atuh cuk teh? tingali Dewi Kunti gelis mana jeung aceuk Ah, jauh Pak. Jogolis itu gitu Ini jauh atuh. ini kabina-bina teh ngeuh belana mana mah kalancing teh ngeuh belana dupi kakasih teh saka kaula teh Panu duh meuni sae namina Ayang sih tinggal.
Genara naon cing pang noelkeun tanggalan panu teh bogoh kitu kaceuk ye meuni teu harga diri dikemanakeun atuh bejakeun cek ka Kang Tardi. Genara naon pentar nomor HP-na sabaraha tanyakeun gitu aya di Facebook saha kakasihna nah ieu jadi lanceuk ieu Ya beli cerewet ke tuang rakam. linggih teh ti mana kaula nun linggih kaula ti Mandaraka leres amang atuh ka itu hei awewe nitah ulin ka lalaki jelema pleya-pleya kitu diajak ulin Harga diri. saharan kaula teh panu tuh ngaranna ge sauted Kenara naon tanyakeun di Astinana di mana sidik di Karaton Astina itu putra Raja Astina eta teh iya aduh salam gitu ti aceuk pakai nya ngomong serangan bukan ditah batur segala Itu lata-lata. geulis mana eta nu hareup jeung aceuk eta nya tulis eta siapa meuni kitu-kitu teuing ka aing teh sarua geulisna mangan ai aceh goreng bibir Namina teh satika nara ka aing teh Kami sareng istri rencangan. yang yang Ada. dundungan aing ningali euy Ciao Kang. aduh digendeng ku awewe teh loba kumaha aing atuh da iku kitu teh mah Oh, percaya Kang. Aku masuhan. waduh alah gareulis si budak awewe euy duh Aralu sak. Bambang Soda kan kuat sampean Percanten. iya Hidup jaga hidup. Hidup jaga hidup. Hidup Bambang Soda hidup. tenang Maci aya. iya teu acan sah dianggap elehna Apaan geus ngagoler teh bisa warakaya cia. Warakaya teh. mangga antos Ayeuna tos eta atos. jelema eta ti kamari jeung gede sungut jeung goreng patut Parihan mah versi bereh wae atuh cia. kaula rek ngitung ti hiji nepi ka kalima Cing itu. upami aya keneh kawani nganung harti tiasa lugay deui dina hitungan anu katilu atau nepi ka opat Cing itu hiji cia. dua tilu Wah. tadi Aya kawan ieu mah cia. kumaha tenang Kang. Sabar. Ada nu ngagoler mah bener. Aya keneh kawani. Loh, ampun. Kumaha? Ampun. Manawi teh aya keneh kawantun loh. Liuri. Nah bet atuh geuning. Doraka tinu kolot mereka. Bisa jadi teh. Da eta we nu kolot teh memeh ini teh manusia urang bimoli. Waduh. Naon? Naon bimoli? Wiwir monyong 5 mili.
maut amat oh gitu ada salaki rek ngawayu ya rupina lain jodoh kunti geun wae akang dina ngimpi ya Cenah ngimpi mah cenah ripa. waragan anu diangge saya marah sumbangan ti akang heupe ge akang teu kuat permiosi mangga Maaf gitu. assalamualaikum mangga sampurasun rampes saya sakitu oh ya hidup jago hidup nguningakeun Prabu Putaksiti Nagara Piantipura parantos mundur ti pakalangan dina hartos eleh ya cek yang salah jam ratu cia mangga Mumpung kalau ubah kena waktu. rupina urang lajengkeun kana patanang anu kadua dinten ka-16 saja dikengengkeun ku Raden Arasoma Mandaraka. ti nagara Mandaraka putra mahkota Mandaraka putra mahkota Prabu Mandrapati ya mangga diaturan lagi ya hidup ya hidup hidup Satria Mandaraka hidup kaget kulera ingkang sampun prapta biasa ampun prapta ingkang ngalaga ya ingkang ngalaga Bajua kula ikiran bilari didomba. Raden Arya Prabu kaget ningali ieu jajaka Duh. Leres. nyaeta Bambang Arasoma tina rengkak palipolah tur tina ucapanna teh sombong luar biasa Satria ngandika wilujeng tepang sadere non ngomong sadere kawas nu heueuh dulur jeung kaula teu hir teu walahir kaula papagih ge karek ayeuna. oh hapunten atuh kakasih teh kapasidik aya catatan make najakeun deui Wah. Satria Barangasan dia malih. cenah ieu teh laras salira teh kakasih teh Arasoma bener panglinggihan teh Mandaraka putra raja Mandaraka oh Ramah Prabu Mandrapati. ngiring saemara ieu teh maksud mecak ilmu Uduh. mecak ilmu ya Nyaan somong nama ieu. tapi upami salira hasil tina saemara antara pingelehkeun jago saemara dina hartos salira teh bakal ngagonol putri kakasih Dewi Kunti Nalibrata eudeuh dibawa dijadikeun garwa nomor sabaraha tanapi parantos kagungan garwa geus kaula geus gaduh bojo oh parantos moal nyeri ka bojo kaula moami dua hate benang Kunti Nalibrata dibawa ngan keur tukang sasapu di tuna kurang da geus hak kaula bener oh sae mangga teu langkung eta Somong pisan ieu malih. mana dangohkeun si Bambang Soda poe ieu rubuh teu sigujug mudah-mudahan bae sateu asana di ngawitan oko pigalan pati rupina uninga salira kana pelaturan saemara apa
nyolok panon najong larangan teu meunang mawa pakarang rupa-rupa pakarang oge teu dibenerkeun aya tuntutan boh ti pihak jago boh ti pihak pimpinan tapi kudu bebas secara hukum sayembara siap nuhun mangga dihaturkeun ka jago sayembara supaya sumping ya ini jelema teh lumawi lain barangasan dasar ge ngeunakeun ujug-ujug ngepret meujeunna we sakitu doh Bambang Soda kana teh ya poe ieu rubuh sampean nya panginten kaula teh atuh adi kaula menang jodoh kasaha kasampean teu sudi teuing aing aing kudu kawin ka Kunti jelema ge loba keneh deuleu Lain eta tujuan. enada ngaran ieu mah Kunti teh nami atuh da moal turunan ti dinya Sunda bolong teh tadina teh Dina warudoyong cicingna teh. lain sombong jelema ieu aya alusna mah ngaran Kunti mah atuh tong dikaraton dina warudoyong Waduh. atawa dina sereh wangi Dina haur oneng. seuri mah leung mun Dina kaset haur oneng. ai jelema kudu dikumahakeun wae Yuning. mun tiasa bebehkeun wae kudu gitu mun tiasa maparioskeun Raden siap ke tenaga mangga mangga parantos siap supados nepangkeun heula panangan antawis jago secara peminat Bambang Soda nanaona kayak gitu Kapal. hulujang wah iya eta iya sabdo hei iya hei hop wah mun beunang ayangnya iya wah iya mah iya Woi. bina-bina teuy Kang aduh katunah mah keng iringan teteh garayi gaduh lansek di tengel batur leres tapi cing persanten tuang raka mah bakal kiat doana wae atuh kaula nun nah eta mah duduan teh ngobrol we teh tadi kami udah teh cing atuh cing aya kahayang ngobrol-ngobrol jeung batur pindah ka hareup Cemburu. keun kaula jeung eta jeung Pandu itu nepi ka tahan harga hayang curhat Tita tadi nanyakeun nomor HP na sabaraha ieu bejakeun Dengan SMS. bejakeun nomor motor kabina-bina teh eta teh tuang raka geulis laras kaula nun ameng atuh kaitu ka Astina upami aya widi masalirah heula we ameng kaitu awewe nu torogan Cemburu deh. rada panas kumaha ieu teh tiburu kumaha teh ai kaula teh tadi teh diajak ngobrol tak kula laki eta kabina-bina teh harare amun mun goreng bibir
Kamina-mina teuing satega nara kaing teh. Pada mungkin kan goreng bibir. Kang cing salamet Kang. Bang Soda, hidup Bang Soda, hidup, hidup, wah, Hidup Kang Haji, hidup. aduh, tersangka ya, jago urang menang, Allahu Akbar, Beres Kang Haji Kohar. Kang Haji. lah, Aduh, luar biasa ya tanya Bang Soda teh ilmu. Kang Haji keur ngora teh kitu teh jaga. Aduh, bahasa nampiling bagong udah kada. Kumaha cing? Tampiling sakali cekuk. Pae. Henteu akang nu lumpat. Direk teh. Aduh, luar biasa jaga urang lah. Ngahibur ieu raja ka urang sadaya ya noh resepi. Akang mah tibu budak teh cenah raja gelut teh. Resep. Kana tinju. Aduh, kana tinju eta mah. Aduh, udah Kang Haji ge jago silat bakal wajah. Pangresep. Jago silat. Pangresep nama kana. Gagak lumayung gajah putih di papak semua gitu. Eta. Demi Allah Kang Haji mah. Percaya. Jelema ngarontok ka dieu cokot teh pundukna di dieu dialana ku Kang Haji mah tah. Allah. Rat. Teh. Ya. Itulah lajuanan. Ayo. Luar biasa jago saya marah lah. Cing Wah, oi. pecahkan. Hidup jago, hidup. Hidup, jago hidup. Jago hidup. Luar biasa aja. Jelema teh. Hidup jago siapa hidup? Hidup jago, hidup. Hidup jago. Hidup. Hidup Kang Haji ya. Hidup jago. Walah. Cing, ya kumaha teh? Ngahalangan batur pasidik batas lagi belah dinya. Punten Kang Haji damang. Saya Sana teh kuring Kang Haji Kohar. Oh, Haji. Cuci biru gitu. Dah, punten deh ya. Iya, ngiring di dieu. Aduh, hebat dong tuh. Naon teh? Merong kaing bari jeung seuri teu ngeunah aing. Naon gon? Dume aing butak. Ya, Kaisinan. ulah bisa jadi pasea aja. Ulah baik gitu-gitu bae. Pas lami Kang Haji nonton. wah rame ya di kawit Kang Haji mah. Teu riren unggah dinten. Teu riren ya. Bisa mingguan oke di dieu manehna. Alhamdulillah. Resep pisan. Nume mulih kamari Haji teh. Bos, boboh Kang mah. Kang Haji mah tahun hareup ke maju ka itu deui. Ka mana? Ka Jakarta. Oh, Ka Haji naon cenah. Deuk ka Haji Sarip. nuhun Kang Haji ah. Tahun sabaraha ka Mekah teh? Aya 5 tahun ka pengkeun mun hiji. Oh, 5 tahun ka Pengkeun atuh teu acan eta pentingnya. Keur musim panas Kang Haji mah itu. Gitu, Ulah demi Allah ya. musim panas. Musim panas Di urang mah panas dengan ukur nepi ka 32 derajat Celcius, tapi di Arab mah jang di mana geus musim panas, Masya Allah. 45 derajat Celcius. Walah. Gitu Kang Haji. Wah, demi Allah ya. Tapi ngeunah nak musim panas di Arab mah jang ngeunah teh. Nah, nog teh teu kudu digoreng. Dituna we na keusik. Asak, sanes asak jang kajejek onta demi Allah. Baik kan ya.
sesuai Panjolan deh, katipu si Akang. Tukang nipu katipu. Kayak Bandungan ya Kang. Terus. lauk asin yang teu kudu dibeulem di teu matuna we na luhur batu asa ku ucing ya kira ku aing kudu ngamuk di dieu Kakara Kang kegodek ke jelema ieu. aduh Ayo. Di mana-mana ge aya we. ya Priyogi korma ngora di akang aya demi Allah Kang Haji memerege di dinya korma ngora ya nya ngora kene demi Allah ya kira dia anu leras wah demi Allah ya 5 kali sebuting demi Allah Haji nepi ka kieu Haji. Lain nepi ka kitu. aya di akang aya kene itu Priyogi berhiji ngan di itu mau korma ngora di akang mah ngaranna genti jambe ngora Haji assalamualaikum mah aduh ampun sejurik modar siap woi aing dipuntang banting rasakeun sia Raden Narasoma emut kana Purwadaksina Purwa wiwitan Daksina wekasan emut kana ajian ti mertuana nyaeta Aji Chandra Birawa lajeng meremkeun sosana matek mandra ieu ngahaturanan linggih ieu ilmu beres den niraking kang ngawatek Aji Kang ngawatek Aji Kang Linewi belegedeg di payuneunana nanging kusadayana mah teu aya anu tiasa ningali kajabi ti ku ieu Arasoma. Dah ieu ge. Aya naon dunungan? Cing tulungan kaula ieu. Pangupeskeun huluna si Bambang Sodatu. Rada berat cenah. Lain tita tadi nulungan apaan teu acan aya parentah moal kumawan tun teu acan aya perintah mah sok tapi panuju saemara wayahna we ulangkeun panangan sampean salira supaya katingali ku umum yen eta soda teh diteunggeul ku salira siap Bambang Sodara lah wah hadiah aya keneh karep
nepikeun ngalawan emang na aing geus eleh gitu arah somat sadu mundur pantrang urang deui Kedah ngecat di kalangan ngomong. ayeuna waktuna kula ngabales ka sampean ieu sok serang aing bener tega tega pati tega rasakeun sok bobot 1000 kati panengeuna ieu denawa Iya ge. atuh kaayaan ieu Bambang Soda dugi ka mungsratkeun getih hirup tina pangambungna bari jeung ngabijiekeun getih hirup tina bahamna ngalengerak teu emut ti bumi alam ya ja panitia tejo panitia tejo aduh tenyo aing mah jeung kanyataanna sombong oge aduh kang kumaha dari moal eleh lulus asa jadi kapuk kaibunan kapas kahujanan aduh Leres. kumaha barja Cik baca. nguningakeun dinten ieu Leres. dinten ka-16 Wah, baca. sadayana nu nongton Raja Putri teu aya anu wantun sasauran ngan ukur ngakuleng ngaraga meneng ngelohok mangkadu anu nonton sadayana pada jempling Allah bengong kitu kayaana ningali jago rubuh di pakalangan kitu kaayaan anu ngengekeun saemara Duh, iya ge. nyaeta Raden Arasoma ti negara Mandaraka ya hidup Arasoma hidup Arasoma Enggak sana ke karaton, enggak sana ke karaton. Iya. Iya, kulo. Aduh. Ka para pemilon sakumaha anu parantos di sangemkeun sateasana Leres. daftar saemara di mana aya nu kengeng ti payun rupina eta mah parantos takdir. Mugia salaladar wae. Ku hal sakitu ieu saemara dikengengkeun ku Raden Arasoma ti Mandaraka. wah kumaha tuh barja Aya ja. Kumaha ja? Waktu panjang kene ja. pajak keneh waktu ieu sia Masih Da parantos kengeng ayeuna mah Wah, lebar ja waktu ya. Tilu jam deui ja. Lebar. Kakasih Arya Prabu leres kaula nu bejakeun umumkeun ka masyarakat yang saemara bakal dituluykeun kumaha gitu ya jago saemarana digenti ku kaula da teu hayang gaduh bojo kaula mah teu da geus boga geus gaduh bojo gula geus bojoan Moal Mang Mogorkeun. ieu mah mecakan ilmu geuning buktina eleh Masina mah. ieu mah kieu we tuluykeun saemara nu ngelehkeun Arasoma dina harti pek Dewi Kunti Ngalibrata bisi kurang keneh kaula mawa adi dibikeun tuh jeung adi kaula si Madrim Beres ya. ngan kaula luntur kolbu jemar manah namun tempatnya heula di dieu kumaha nya kaula oge panginten teu tiasa kitu wae kedah aya gempungan heula sok gempungan heula mun mere idin nuhun henteu nya teu naon kumaha cek wae aya naon Udah ya. nguningakeun kaula anu meunang saemara. Leres. Beres. Tak kaula teh ngusulkeun
supaya saya marah dituluikeun nu jago saya marah na kaula sok dah kaula mah geus gaduh bojo kaula dek mikeun Dewi Kunti Nalibrata mun teh mah bisa ngelehkeun kaula malahan kaula boga adi ngaranna Dewi Madrim Etang-etang emoh na we kayaknya. dibikeun ku kaula nanging ngantosan kaputusan we ti Parisia iya Akang, haneueuh itu pengen ngahulang wae Akang jeung tadi. ngahulang kapiheulaan Kapilaan babar ku batur Kang. Dewi Kunti bunang ku batur itu Hadeuh Akang. Anas geus sedikit cepat. tapi eta biar kadenge pengumuman cenah saya marah dituluykeun Oh, nama teh kula. sombong-sombong ting teh jelema nya Oi, anu ngaran Narasoma Rasoma urang urang mana? mun neraka teh Oh, sararombong urang mandaraka. oh kasep kitu teu payus meueuh dirupa Oh, jauh. babasaan kasar naker kumaha Parsia kumaha Parsia Mun bisa mah terus usur Raden Arasoma ditampi kalayan kabingahan ku Sang Nalendra ya mangga ulah kabarali kelaanan ulah wakan nampi anu daftar ieu mah urang neraskeun anu teu acan we unian anu salajengna nu tos daftar nyaeta Raden Pandu Tiastina mangga diaturna naliki atuh-atus we ai parantos hasil cicing ceuk aing oge make mimilu atuh deui sok ngarencekeun wae. saha Aula Panu mangga diatur lagi datan niratangan maneh upa kulingan rana datan niratangan maneh upa kulingan rana ini irah kingkang prapta manawi telepat ku kupingan kumaha nah leres saya marah diteraskeun leres dupi anu jagona hei Panu ngaran teh leres tarikan ngomong teh atuh Pakai urat make uras saeutik atawa dahar heula kitu ngomong ka mana karep kitu Meni lemah lembut mah. Ini tepuk kadengena. Kang teh kengeng kitu bilih kumaha cicing da bogoh maneh mah Anu kasepnya bongkos. Sanes teh. Rencangan urang ya, Pak. rupina kana kitu sakumaha nu parantos disaurkeun ku salira tadi kaula mah mung ukur nyaluyuan kalayan masihan tempat nya ieu mah rupina pikeun ngalaksanakeun ieu we anu teu acan ngiring sae marah kitu rupina ieu mah kagegelak atanapi kasayan ti saderek Arasoma kawijakan ti Arasoma nya rupina bade ngeureuyeuh we oh kitu leres nanging kumaha maksudna upami salira Pandu ngelehkeun ieu Arasoma dina harti bakal kengeng Kunti Nalibrata sareng ditamihan kurajina kakasih Dewi Madrim Wah, nah kita tadi kelat-kelet we ka adik kaula dibikeun sok eleh kaula teh doh. ngarti sampean mudah-mudahan we ai janji memoal bener teu pino sok atuh teu dilereskeun nyanak pakarang bisi rek mama bedog teu naon sok ih teu kengeng keun bae kaula teu mawa pakarang maneh mawa bedog congkrang sok bebas Duh, Allah
ulah somong teh mah. ya Kan kaduhung bedil angin ku aing jadi bawa pada tema ke tukang eunana kan. Lain ku somongna lain lamun jadi caleg jelema kitu mah anu milih aya nu milih anu gelo. Bodoh yang milih. tega lara tega pati mangga Wilujeng. nyai ngarendeng jeung kunti di papangungan sawios mangga sakses geus dahar maneh Hasan Pandu parantos aduh eta ngomong Mulu ya peleye maneh teh meureun lahir ka dunya teh pi aweweun tadina ya panci begitu teh. nah da kaula mah dahar mah gede nah atuh meuni tanagaan gitu mangga atuh dina waktu ini mah urang ngawitan we oh kitu nya dek kaula heula nyerang atawa di dinya teu langkung sok hapunten we Gun naon sahabat abdi cicing sia Lain kagokan lain cicing. Gun naon sahabat abdi Dedang Nasir Iya. nepi ka eueuh teas kieu ileungeun Meni lemek. nah panu meuning ngeureuyeuh muji kana kawanina mah Asalnya bab awewe Mangga teras. Iya, tah. wah nah tuh jelema kitu diabuskeun heuh teu bisa gelut mah heuh Kami pindah teh jelema kitu diasupkeun atuh. eta tah dukun anu diiket tah Da eta bawa-bawa eta euy. nyir mula lajo maledog aing Bawa. Cing jelema kitu digugubung atuh goblok. lain kahayang aing heuy kasar teh ngomong teh sia Jelema kitu teu diguguk. walu anjir cilaka aing yeuh aing pada maledogan Hari atuh akangna. oh Cing aya kakarunya atuh euy mawa jago pelaya-pelaya kitu euy. Aya khawatir atuh. anjir aing pada maledogan dulu Jelema kitu diguguk atuh. saha dan ulah lajo mau nu maledog aing teh kumaha teh tetep kok. Piraku nu lalajo beunang. Titip. Da tertib. Nu lalajo bertertib. si goblok si dawala awas ya monyong curiga kuat maneh Sakit kematian bilang. mangga se hei weh oh weh peureuss oge ieu mah keluk neungeun aya Lumayan. Deh. Pakai gumujeng ade karaos nih. lajeng ieu rasa mameureumkeun di sosana Ieu teh. datan nira tangademan nira tangademan ewa pakulingan rana Oh, sanes parantos hasil. ngan dituluikeun saya marah teh nu jadi jago saya marah teh kaula Beuh eta nepi ka dilelebar. ulah kapalang bela tuh anu ngaran Pandu tuh Anu mana? Oh eta. Sok atuh calukan. Ya.
Pada diteraskan nah aing geus eleh gitu oh saya atuh mangga bade nganget cara kumaha tega lah tega pati tega gerak tegerakeun kategaan paeh awak maneh ayeuna tegang pati ilang dunya sawarga gunawi ayu papat pada perlayat saang bulan 14 tegeuneuh sareng teu maleukmeuk balungbang timur jalan gede sasapuan mangga teh teuing parantos dugi kana waktosna kaula kudu eleh atanapi dugi kang masing patina kalayan kaula moal nungtut sakedik oge bener leres hutang pati bayar pati hutang wirang dak bae wirang penasti kersayang tumampara ieu ge Raden Panu teh jalma anu parantos tutas tina didikan rohani kalayan jasmani ya eta bersih manah teu aya dendam ka sasama hirup ngahampura ka jelema anu ngadoliman kitu kaayaanana seukup pamadihina ngan ukur dijawab ku seuri leres atuh ieu Aji Chandra Birawa ieu ge tamiang meulit kabitis disangka bakal kena kapanu bubuhan bersih hatena jadi malikan karena wujud ieu narasoma ampun Panu kunaon teu ditoe-toe acan Sumuhun bulan. aduh Panu ampun Panu Panitia. Ya. Udah tengah koler jadi. Kek kumaya. Sadaya-daya ampun kaula. Di kumaha? Rupina eta malag labuh kulakuna ti gubrak ku ahlakna we. Leres ban. Tapi tetep ieu teh da puguh sae mara. Dina harti anjeun giat ngalajengkeun okopeng Pati. Ampun leuleus kaula teh. Nyangakeun Panu mihape adi kaula nya nampi nuhun minta supaya kaula bawa heula we ka karaton kaula teh lieur pangrasa oh iya para petugas pengadilan ring ya nguningakeun anu kengeng sae mara malihan dua putri sakaligus Kunti sareng Madrim rayina Arasoma parantos kapibana terapi kagono bade ka negara Astina iya heula saha ayo lamunnya masyarakat itu mode Arasoma nurut karwayana oge maksana maksudnya aku kalau jauh di Jugjug agang di teang di negara Plaza Jenar Wah, jauh-jauh tuh. milu saya marah kali tegelut-gelut asan oh gitu kumaha Panu Aya kapanasaran gitu. kumaha salira ieu mah nya ai priyogi mah malihan sanak we dua putri ti kaula Kunti Nalibrata sareng Madrim upami kaula teh mah bobor karahayuan nanging ti salira bade tuh lansik kaula tuh Gandari garana bawa eukeun bogoheun maneh kumaha kira-kira na nya nuhun pami kitu mah yang Akang. sugane menang 3 awewe teh Masukane akang
Sidawala meureun hiji Pak Haji Dadang Nasir hiji Haji Sidik hiji Bagi geningan. keun bae bapak dewek mah Babuna. nya neangan tukang jamu-jamu we siap Pandu nya mangga teh teuing tah kitu rupina kumanya persia rupina ieu satria ti nagara Prasajenar kakasih Raden Gandara yakin bade seren sumeren Dewi Gandari ceuk upami Gandara bobor karahayuan atanapi eleh dina tempur ieu upami Pandu bobor karahayuan atanapi eleh di pakalangan dina hartos Gandara nampi 2 putri iya Aceh Gandari Suman Gandara daulat doakeun Aceh Rai sing unggul dina kopi Galpati ya didoakeun ku Aceh cing eleh Rayi cekek wae boga lanceuk kitu patut Lurus setuju gaduh tuan rakan cing elehnya Rayi leuh udah yang ngebebekeun ya kalau jadi lanceuk luar biasa Rayi kolon cing eleh nah ngimpi naonnya aing naon Kang dunungan ini tayo aduh teu dicatetkeun euy udah nu jamna jeung poena waktu ini poho deui oh teh hade ieu init-initan teh euy alus tak Kang katakan oh ninggang di padaringan kebek eta teh ari eta Bapak mah bisa jadi mun teu salah dewek mah dina hitungan teh poe Senin malam Kamis ai Senin mah malam Salasa atuh Malam Sabtu Senin bagus kan. oh Alah. eta kan Bapak mah jarang misleus Kang alah bapak barakatak kebelah ditu bari nyate di jajanan ku palit eta teh heeh aduh Bunga kumaha Pak Ali Tajudin teh. panas ka aing bapak aing Sampoy. jang sate sampurkeun teh ku aing tah cenah panganganana beakeun kerja Kakang teh rogokeun ku aing ngana bujur teh bayangkeun ku cai ngapipita alah hebat dunungan dewek euy percaya Kang asuhan apaan saderekna teh 3 teh eta teh sawe hiji Dastarata 2 Panu 3 Widura hiji Ewang jigana euy Rupina heeh Anu ya jemput teh. alah naon ari ieu mah ngawartosane cing kanu anyar resep wayang nu teu nyaho anu teu uninga kana pencakaki sumuhun tah eta teh Gandara teh engke na teh bakal jadi patih Arya Sangkuning di negara Astina Yastina leres Gandari teh bakal kapijodoh ku Dastarata tenang Dewi Kunti teh nyaeta kapijodoh ku Panu sareng Dewi Madrim tidinya kagungan putra teh 5 murid Pandawa teh sumuhun ta Ari Bambang Soda teh nyaeta Ramana Kresna sareng Rama Prabu Baladewa oh eta teh engkena teh sumuhun heeh tak kitu bisi teh apa omun aya nama apa kan ai Arasoma teh bakal jadi raja nuluykeun bapana nyaeta jadi Prabu Saya Prabu saya eta teh oh bisi teh apa lah sih omun aya nama apa tak teh? kitu leres ta anu tadi nu make pope haji sumut jadi saha tangkena teh bakal jadi wauken jauh-jauh aduh ampun ai kemana karep deui ta anu diikat nu hiji nu botak nu tadi eta teh geus kolotna jadi Kang Sarman geura pecirian ku si leuing
jemput wah. Ngadoakeun mudah-mudahan. Naon ari agan? Naon? Cing aja bagja di nunungan cegan pun bapak barakatak tumbuh baru kaulah ya apa pun lancar asyikkan nyaahun nyuhun pisan kasalira ulah dia nyari dan hari ini kukuring di kawin nama montong goblok paduli siapa kucekek paling mudah-mudahan juragan Pandu eta Dewi eta mah Dewi naon anu teh adik lanceuk teh lanceuk gandari tah kukuring teh mah dek dibawa saung ayeuna ge wala we kana padeuh asyik cek oge nya bagja mau punya bagja goblok teh alah nunagan mangga diatur lagi anu sadayana dihaturan lagi ka Karaton Nagara Mandura Harja ya alhamdulillah jeung Alhamdulillah lupa oge hari ini tantina bersih hati nya qad ablaha manjakaha jadi hadidinya domir nate kana hate jadi bagja pisan keur jelema anu geus ngabersihkeun hate poha sakitu atuh ngawilujengkeun taun anu anyar 2010 urang sadayana bangsa Indonesia dikawin pucuk pamilih di karayat teh aya catatan teman ya guru makmur mahrifah rosinawi aman santosa kertala harja teh cikuru-guru kalaksanakeun kurang karasa kurang saradaya asadayana anu sami ngadangukeun dina radio sewang-sewang ngapunten ti akang saparakan cati rombongan diri hati utang tosen lepatna kata teresna atuh ka Bapak Kepala Siaran RRI Bandung wiwakaklu na RRI mudah-mudahan sadayana tetap maju mantara sakali jaya tetap jaya ieu kalampahan urang cekapkeun duit